Bismillahirrahmanirrahim. Urang sebagai jalma, ari jalma teh khalifatun fil ardi, anu jadi khalifah di muka bumi, pimpinan tina sagala makhluk, nyaita jalma. Maka urang alusna atawa geus kuduna boga rasa nyaah lain ka jalma unggul, tapi ka hewan ge urang teh kudu boga rasa nyaah. Caur Kanjeng Rasul, sahajalma anu mikanya ah makhluk anu aya di bumi, maka bakal dipikanya aku makhluk anu aya di langit. Irhamu mang fil ardi yarhamuka mang fis sama. Lamun mikanya ah ka makhluk nu aya di bumi, maka bakal dipikanya ah ku makhluk anu aya di langit, tawaku zat Allah anu maha luhur. Atuh urang teh kudu boga rasanya ah, ulantaran kitu ceuk kamari lamun urang boga hewan, boga sasatoan, modelkeun kuda atawa sapi atawa hayam atawa anjing atawa ucing, naon we anu diurus jadi hewan peliharaan, maka ceuk kamari wajib urang sebagai anu ngurus kana eta hewan, wajib nganapakahan nomor kahijina mere dahar. Lamun boga domba di kandangan, ula nepi ka domba teh henteu kaparaban, sapoe teu kaparaban, dua poe teu kaparaban, atu eta mah akur jeung nyiksa. Lamun urang boga hayam di kandangan, eta ge akur ulah nepi ka teu kaparaban. Termasuk lamun urang boga lauk sapertina teh biasana ngingu lauk cupang gitunya, aya dina akuarium, maka eta lauke ulah nepi ka henteu di paraban, hukum marabanana wajib. Teu saalit carita jalma anu asup kana neraka gara-gara nyiksa kana hewan, sabalikna teu saalit jalma anu asup sawarga gara-gara nyaah kahewan. Kulantaran kitu nomor kaduana ulah mere pagawean anu di luar kemampuanana, boga kuda titah narik mobil bus katanya, atawa boga delman ditumpakanana ku opatan, atau boga kuda ditumpakan ku opatan cabe-cabean gitunya karena kuda. Maka eta teh kalebetna kana dosa, ulah mere pagawean anu di luar kemampuanana. Aya munding anakna kene titah ngabajak sawah, padahal mundingna anakna kene, eta teh ulah. Kan kantos aya sahabat
nyandak barang kana onta meni pinuh metung gitunya, pinuh dugi kana gunung barang. Usaidina Umar digebug eta sahabat, sia teh ulah nyiksa kana hewan di luar kemampuanna, meskipun kacirina mampu tapi kaasupna kana nyiksa eta teh hukumna haram. Akhirna ku sahabat diturun-turunkeun barang atuh ulah nyiksa di luar kemampuanna. Terakhir ulah ngagebug kana hewan, wa alla yadribahum bi ghairi haq. Kudu dipikanya ah, sabab lamun mikanya ah, ka makhluk nu aya di bumi bakal dipikanya ah ku Allah. Urang sering hadenge carita, aya jalma rajin ibadah dina hiji waktu indit di imahna, bari di imahna aya ucing. Dikunci imahna bari si ucingna teu dibere naon, teu dibere dahar. Akhirna asup kana neraka gara-gara nyiksa kana ucing, kupeda henteu dibere dahar. Sabalikna aya carita seorang WTS pelacur katanya, anu mereng nginum ka anjing anu rek sakarat gara-gara kahausan. Akhirna eta jadi husnul khotimah, tiasa lebet ka surga gara-gara nyaah kana hewan. Hewan komo kajelema gitunya kudunya, cacak-cacak ka hewan urang teh kudunya ah, komo deui ka jelema. Ulah rek maehan, ulah najong keur dahar aya ucing ditajong gitunya, dahal ucing teu naganggu naon, naik keur dahar aya ucing bere saeutik sina milu naon. Dahar teh eta ge makhluk Allah, daya tage makhluk Allah. Lamun urang boga rezeki, maka aya saeutik di urang rezeki anjeun, itu rezeki manehanna. Imam Ghazali Syaikhul Islam anu ngarang kitab Ihya Ulumuddin kantos dicaritakeun diimpenkeun ku hiji ulama. Imam Ghazali ibadahna, warokna, karanganana loba pannya, kitabna anu diaji di hudawae Ihya Ulumuddin diajina kumadu al loba amal-amal diimpenkeun dina hiji waktos. Dina impenanana Imam Ghazali ditaros naon anu nyieun ridho Allah ka anjeun, maka ku Imam Ghazali diwalem. Allah teh naros ka abdi boga amal naon, disebutan amal abdi tukang ibadah, abdi tukang ngarang kitab, kitab abdi di aos ku jalmi-jalmi anu seueur, maka sahur Allah eta kabeh amal ditolak. Hiji amal anu nyalametkeun maneh mah nya eta pernah mere nginum kalaleun. Ibadahna anu getol, karanganana anu seueur, diimpenkeun bahwa eta teh ditolak. Hiji anu ditampi mah mere nginum kalaleun. Jadi na hiji waktu wong Imam Ghazali teh nuju ngarang kitab, nyocol pena, jangan baheula mah da can aya pulpen dicocol. Tuluy teh pas geur ek nyocol aya laleur, siga nu haus rek minum kana naonah kana penana. Imam Ghazali teh henteu tulus
nyocolnya teh ah nggak ada buan heula naon si laleur sina nginum heula sina beres nginum ku Imam Ghazali di antosan laleur nanggapung Imam Ghazali nyocol deui karena oh karena pen eta amal mere nginum siga teu sapira mere nginum ka laleur tapi timbulna tina kanyaah ka makhluk maka eta jadi asbab Imam Ghazali lebet ka mana ka sawah maka urang ge ulantaran urang umat rasul kudu nurutan kana sunnah rasul nya eta nyaah ka sesama.